أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الناس Hejal-jallma ae teges na ahlama kata urang maka om whu kudu ibadahhararanjen kabeh Wahai du teges na naid ke alaranjen kabeh rob bakum ka pangeran araranjen kabeh Allah Nyaeta zatkola kok anu paras nga dama ia la kum kar ranjen Anyaa teges nanang tuken ia la kum kar ranjen wa ta kuno Bari jeung acan bukti ara ranjen eta syan hiji perkaraan Wakala ko sa nga damal iya la alladi naka pirang pirangjalma milkooblikum Anong bukti ti samemeh ara ranjen laalakum Supaya bukti ara ranjen entataku naan tawa kabeh Mibaatihi. kalawan ibadah ke ka Allah iqabahu kana siksa Allah wala alla jeung ari lapad fil asli dina asalna etali tarajji pikeun ngarap-ngarap dina Ya ayat ya ayuhan nasu'budu rabbakumul ladhi khalakakum Walladzina min qablikum La'allakum tattakun Allah subhanahu wa ta'ala Menyeru kepada umat manusia Untuk ibadah kepada Allah Di sini Dijelaskan Bahwa yang menciptakan manusia dan yang menciptakan alam semesta ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga ketentuan kodok-kodarnya manusia, baik dan jeleknya, itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari sebab itu kita diperintah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam ayat lain, wa insa Tepati pati Allah nyipta kejin yang manusia angin piken ibadah ke Allah. Allah menciptakan jin dan manusia itu hanya untuk beribadah kepada Allah. Asy'akum walam takunu syai'ah, asy'aknantuken. Allahum karanjan walam takunu jambari te Acan ayah ara ranjen. Eta syai'an hiji perkara. Allah bungkulnya lira. Wa khalaqa kok sarangadamal iya ladhi. Aladhinaka Al pirang-pirang jalma mil koblikum. Anu tumetap tisame araranjen ara La ranjen. Laan lakum supaya bukti ara ranjen kabeh. ehtatatata kunaan utawala ranjen kabeh ibadati kalawan ibadah kagusti Allah ikqbahukana siksaan Allah walaanla jeung ari lapadlala fil asli dina asalne etali taronji piken ngarap-gararap q Walfi kalami ta'ala sarangdina dawan Allah ta'ala etalitahqiq pikan nganyaten allalazina tagdu nadaza ja Jala ngadamel ia la sanajang napidwa Allah allaadi jaalakum teges na Allah tehdad anu ngadamel khoako teges na ngadamel ia lalakum kalranjen kabeh al-alkana bumi piroan bari nagampar Halun eta jadi terkiban hal bahasa to kayak kayak ampararan Yuyup Taru anu diampparken lagoyata anu teayat tungtungan lahae tata tepiken iya al bisa lapati Awi luyati attawa dina lemesnek Kino, kin sehinggate mungkin naon al- istighroru tuhp alaiha luren itu bumi walau dijelaskan bahwa ia bumi dihamarkan dibahasakanpirroan karena ia bumi, diaamparkan seperti ke amprantiti sarang Di an palaul iststiroaiha sehingga tem mungkin tomata peluran bumi Wasama'a jengkana langit binaan barina seperti anu diadegen Sakpan tagesna anu diadegen wa anzalamina sama ima an pa akhro fala taj anu anda dawa antum talamun Quan wajala al turunkan Allah bin sama di langit maankana caifahraja bihiroti sekolah Ma terus ngajadkan Allah ngawarkan Allah bihi kalawan etamaan Min samaroti di pirang- pirang bubuahan anwa is samaroti teges na pirang-pirang warna bubuahan, Riskon kana Rizki la kumpiken araranjen tak kulna anu ngadhahar araranjen kabeh hukana etaririskon Watalipuna sarang malapan araranjen bihi kalawan etetaskon dawa bakut kana sasatuan araranjen Fa aluk mangkaulah ngajarikeun araranjen. lelahi kaguti Allah anda dan kana anu ngarencangan suroka ategesna pirang-pirang anu ngarencangan pil ibadati Dina ibadah Waantum kembali ari ara ranjen KB eta lana anunyaho ara ranjen KB annahu say tosna Allahu eta alholikku adu nga damel Allah wala yaluk jehete damel Hai itu suroka wala yang kuno jehente bukti eta ilahan mangeranan ilaman angint yalukku anu nga damel ia i